Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Berdoa sadayana saya terusna ieu teh abdi engke kapayu makin sana kewajiban anu ngaji mah. Abdi mah bagian doa we unggul engke. Sebagian ngarora namanya. Kalau apa tinggal lajo lah. Jadi tos kantun anu aranom. Nemek wabi di uningakeun dina khutbah Jumaah bahwa kecenderungan jalmi dina manahna biasana sok cenderung kanu ngadamel kasaean ka urang. Kieu kan lamun jelema bageur ka urang kira-kira hate urang kumaha? Aya anu bageur jeung aya anu galak. Lamun ngadamel contoh jelema nu bageur jeung jelema nu galak, hate urang condong ka mana tah? Hah? Kanu bageur kanu galak. Maka diuningakeun ku para ulama geus jadi kebiasaan, geus jadi fitrah lamun hate urang sok resep ka jelema anu nyieun kahadean ka urang. Ari jelema anu galak tukang nyarekan urang teu pati resep kana kitu. Maka hate jelema dengdek biasana mah ka jelema anu sok nyieun kahadean ka abdi dipayun masihan contoh. Kang otak upami aya anu masihan mobil, tiba-tiba guruduk we aya anu masihan mobil ka kang otak. Ieu teh bener laras Pak. Dina hiji waktos upami eta jalmi dongkap di ka kang otak, kumaha eta jelema? Dihormat moal kan? Dihormat. Pasti dihormat. Bahkan lamun kang otak gaduh tuangan anu saya inget tah kan bare mobil. Begitu urang ini jeung barudak rekreasi mau mobil eta, ieu didahareun alus ya. Bapak inget teh kan mere aya urang nimpang heula ka imah. Pasti hati orang gitu kan. Pasti boga kecenderungan manah urang sok resep ka jalmi anu ngadamel kasaean ka urang. Maka pertarosan anu kadua teh kira-kira saha jelema di alam dunia anu loba kahadeanna keur urang ulah ka Allah ka jelema. Saha kira-kira jelema anu loba nyieun kahadean ka urang? Kira-kira saha? Iki dina belet teh kieu tah. Ditanya nu kieu teh bisa ngajawab baru bisa maneh mah euy. Maka anu pangloba nganyieun kahadean ka urang indung bapak. So, teangan jelema anu ngaleuwihan kolot urang hadikna ka urang sok teangan. Aya moal. Kunaon agama pangna ngawajibkeun ka urang kudu alus ka kolot. Sabab kolot urang teh anu panglobana nyieun kahadean ka urang. Tapi laki-laki urang teh jiga jelema teh cager, jiga jelema anu kasurupan. Ka kolot papahare ka batu bageur. Padahal kolot urang teh kumaha cirina kolot urang loba kahadean ka urang? Maka Allah nitipkeun dina Al-Qur'an Allah nitipkeun
anishkurli wa liwalidayya. Maneh kudu syukur ka kami jeung ka indung bapa maneh tah diredengkeun Allah jeung indung bapa. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Anjeun kudu ibadah ka Allah wa la tusyriku bihi syai'a. Ulah musyrik anjeun ka Allah saeutik oge. Wa bil walidaini ihsana. Saja bakti kudu da ibadah teh dawuhan Allah maneh ka indung bapa kudu alus bayang kitu. Eta teh amanat Allah. Maka Kang Haji Kohar jeung Haji Sofyan malamun hayang dipikanya wallah lamun hayang dipikanya ku Rasul teu kudu lelempangan mawa terbang maka sahabat sehingga aku saya kakolot ieu teh ngadengen teh ngadengen teh ieu mah cinta ka Rasul Allah kalah ka mawa terbang alus kakolot tah. Maka budak anu alus ka indung bapa, budak anu alus ka kolot eta teh geus alus ka Allah, alus ka Rasul. Naon sababna? Dawuhan Rasul, ridallah bi ridal walidain wa suhtullah bi suhtil walidain. Ridona Allah teh dikaitkeun kana ridona indung bapa, bebenuk Allah ge dikaitkeun kana bebenukna ibu raka. Nomor kaduana, aya sahabat anu dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta sahabat nyuhunkeun widik bade jihad ngabela agama. Hayang perang ngabela agama. Kumaha dawuh Rasulullah? Ahadul walidain, nah masih keneh aya indung bapa maneh. Au ahadahum atawa salah sahina wae. Lamun eueuh indung bapa maneh, eueuh bapa indung maneh aya keneh. Dawuhan eta sahabat bal kilaihima malihan dua-duana Gusti Rasul masih keneh dimenang. Irji ila walidayk fadhibal jihad. Balik urus indung bapa maneh maka pahala jihad leuwih tinggi kana perang ngurus indung bapa teh. Dawuhan Rasulullah, maka ketika urang ngurus indung bapa eta teh geus ngalaksanakeun perintah Rasul. Ieu mah cinta ka Rasul teh kalah ka ngaur-ngaur duit teu pati jelas. Aya keneh nyawer aya? Hah? Aya sawer-sawer eta teh cirina jelema teu boga duit. Dalam membuka duit mah maka disawer-sawer jika Kang Haji Kohar amplopan bagikeun hiji-hiji kana leungeunna. Ya kulantaran teu boga deui receh we alun-alun. Jadi mun anu nyawer-nyawer da lain. Cinta ka Rasul eta masih teu gampang duit. Dalam anu gede bade sakuan tah. Dan kulantaran leutik we diawurkeun teh. Dua kan. Nomor katiluna anu diuningakeun ti payun dawuhan para ulama. Sing saha budak anu isuk-isuk teh pangheulana pagawean ngabungakeun ka kolot. Ya pangheulana pagawean teh ngabungakeun ka kolot. Maka futihat lahu baban min abwabil jannah, dibukakeun ku Allah keur jelema anu nyieun kabungahan ka kolot dua pintu surga. Sajabat eta Allah mikayedo ka eta jelema. Jawab pintu surga dibukakan Allah gitu lamun jelema geus dipikir tok Allah sagarupana lancar. Nomor 3 dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu aya hiji poe saban-saban poe di mana bidil panon poe ti wetan illa wa maha malakan ani eta panon poe bijil dikawal ku dua malaikat. Naon eta padamelan malaikat? Padamelan malaikat ngadoakeun kana urang. Sang malaikat anu paling katuhu Allahumma ij'al lil munfiq salafa. Gusti jalmi anu sedekah engal geragentosan lima Gusti. Sang malaikat anu paling kiwa Allahumma ij'al lil mumsik talafa. Gusti jelema anu tara sedekah hancurkeun ku Gusti hartana. Kamari wengi Kemis ku abdi parantos ke Nungarora ya, ke Nungarora robah ya nama geus teu kudu neangan tukang jampe, geus teu kudu neangan dukun. Kabingung kasusah dibawa ka dukun-dukun agak susah. Kudu kumaha atuh Pak Haji abdi. Nah nu bieu tah
lamun urang hayang berkah hirup, hayang lancar usaha, hayang tenang dina kehidupan, kahijibna isuk-isuk keneh bungakeun kolota. Lamun urang lari pagi tingalikeun curang kieu di jalan teh, wah aya naon dieu, wah surabi beuli surabi tah. Banyak abdi mah teu surabi lain keur maneh hirup maneh tadi mah. Jadi habis lari pagi teh warna giging surabi ka imah hidung teh. Cek hidung teh si kaak di mana eta? Nya mah abdi teh ieu sama dokter keur hasil olahraga. Mau naon eta? Abdi teh dayana sohor omong jelema teu percaya eta. Surabi mantrina astagfirullah mah. Jik ieu raosan surabi teh mah abdi hoyong karosan kumaha da kenah di mana? Hoyong karosan kumaha surabi ieu teh mahal mah sohor. Melina di mantri atuh. Coba lamun indung ku anak dihitukeun isuk-isuk gakai panona kabeh teh. Upami aya murad kalih anu sapertos kitu, maka ridho Allah dikucurkeun ka eta jelema. Lamun urang keneh ridho Allah, maka usaha urang geus moal sulit deui kan. Margi urang keneh ridho Allah. Ya, urusan hirup teh lain gede jeung leutik, lain loba jeung seutik. Urusan hirup mah teh tenang jeung henteu. Sering abdi nyarioskeun aya jelema nu gagah ku batur di hulu-hulu, tadi mana ngeuleun aduh halah. Urang ngaliwat ningalikeun jelema di mana sigron gede. Wah, hebat we sabaraha miliar gol, siapa beli ku siapa. Hebat ieu imah, di jero ekran mah perlu kultur. Ngaliwat kabeh. Hebat. Abdi penasaran tah ka Haji Kohar. Ngadengkeun jelema hebat-hebat. Ayo deuk nyapa begitu datang teh ka imah jelema nu hebat teh, eueuh jelema na. Diteruskeun abdi ka mana? Ka anu ditinggalikeun teh ke jijing sisi balong. Eta imah sagede-gede alus di hulu-hulu ku batur teu diisian jijing sisi balong bari loba judul. Rasul abdi, di mana aya juragan abdi kamu? Aduh, akang, di mana mending ada akang? Dituduhkan kuno boga imah, kita sisi jalan gede. Orang kasaukan dia, menggol kasau, derek eta di imah masih grok, tarahya di imah, abdi teka pista di imah. Nah, tarah di imah, liur kan di udah-udah hutan, bayar. Jadi ayat imah nu gede sawah na legah lieur di udah-udah hutan. Coba tukang lotek tingalikeun tah lieur. Hiji waktu saya tukang lotek balanya kan, tas balanya ti andir baheula kewe. Didinya teh aya dam tah. Di palingnya aya dam. Jalan teh di ditu kana sawah. Muntas kana dam di soledan. Deak kabeh tah. Paling menang balanya. Datang teh ka dieu bari jibro ka haji tolong jeung kecempe nabi AKB jeuling ka abdi. Duh ja dagangan abdi di AKB ya sabarahaan dihitung teh ngan ukur 500.000 tong leweh tah digantian wae 500.000 gitu. Jadi leutik makan sampai kabeh AKB 500.000 tah. Astagfirullah. Babari tenang kan. Anu mawi masalah berkah jeung tenang dina hidup teh lain ku loba jeung seutik, lain ku gede jeung leutik. Tapi ku rahmat sareng ridho Allah anu dipasikeun kana manah urang teh. Aya kalana hirup leutik urang tenang. Kana kumaha urang nikmat we santai hirup teh. Aya jalmi anu ngagoleun sisi jalan kan. Ditaros bakti, tara make anu halah. Seuri we. Tapi ayah jelema iman abdi nyaho bisa teu kabilang di mana loba. Imana teu kabilang, teu kausian. Gawe saban panggih Haji Sofyan haduh halah eta. Duh, hiji abdi dalam diri haduh naon ieu haduh teh. Kenapa? Mungkin eta teh acan dipasihan keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Mugi sakali deui kangen nu aranom anu masih keneh gedung Ibu Rama ya jeung Haji Sofyan titip bahwa saya ka Ibu Rama teh estuding eta teh pintu kebahagiaan dina kehidupan urang dina dunya ila akhirah. Upami Rasul tadi mau ningatkeun ketika urang sedekah
maka dua malaikat ngaduakeun ka urang. Cek malaikat anu belah katuh Gusti, jelema anu sedekah enggal geragentosan di Gusti. Gusti jalmi anu tara sedekah enggal gerahanturkeun hartana ku Gusti. Sedekah urang berulang-ulang abdi nyebatkeun dawuh Imam As-Sayuti ketika urang masihan kasepuh eta teh sedekah ka Haji Sohib, maka pahalana 1000 kali lipat. Nilai ridho Allah ngabingahkeun sepuh bari boga pahala sedekah tah. Sedekah aya, pahala ngabingahkeun ka sepuh aya, gitu kan. Ridho Allah ge urang beda jeung anak yatim anu indungna masih keneh bau parfum. Lapor eta tapi mah ieu teh taros ke bojona kemana Pak? Ieu ngajalankeun amanan Pak Haji Sofyan sinyah ka yatim. Barang ditinggalin teh kan Jose lain yatim-yatim teh indungna masih keneh mencang. Tah eta barang beres ge kan. Tengah jadi kita mah barang beresna yang mau dituliskeun merek anak yatim eta mah mahkum indungna eta mah. Beda eta kan. Maka ketika orang masihan sepuh sedekah aya, pahala ngalaksanakeun perintah Allah sadayana ngajajar di dinya. Tapi kunaon atuh hate urang kan teu bisa ingat, teu bisa sadar bahwa indung bapa urang teh di alam dunia mah anu panglobana kahadian ka urang. Tapi kunaon urang teu bisa melihat kehadian ka indung bapa. Aya jelema anu geus rumah tangga boga anak, kieu we kakolot teh. Mana teh bae nya. Utak detik mah. Astagfirullah. Gusti jelema eta pidorakai ngurus maehna tapi kangawinkeun geus bolokot tah indung bapa teh. Ieu geus rumah tangga masih keneh kieu we kakolot. Deuk ira eta mukakeun pintu surga. Dan kira nyangan ridho Allah teh lamun budak masih keneh can bisa ngabungahkeun kakok rumah tangga boga imah datang ka kolot gawe teh apa kunaon mani geus sarude eta jadi babada bener eta geus deuk iraha atuh urang datang hidup apa urang seuri teh iraha. Alhamdulillah padahal kolot urang eta kan teu kudu dimerek asal nyaritakeun urang bunga kolot geus bunga kan teu kudu merek ka kolot mah teu dipentake lamun dibekelanan tempat aya di ditu gentong ieu mah bawa ka mana geus nya geus inget geus itu moal apa upami teu peringatan ingin dikintunkeun ku abdi ka dieu teh kolot mah kan ku sakitu eta geus bunga eta. Upami tadi ada kecenderungan urang sok sok nyaah ka jelema anu bageun ka urang kunaon hate urang teh teu ka kolot. Padahal kolot urang anu panglobana masihan kasaean ka saha? Ka urang. Kunaon urang teu ka kolot. Kunaon urang teu simpati ka kolot. Padahal sejalan sareng perintah Allah, sejalan sareng perintah Rasul bahwa ibu rahmat teh estumi kuncina kasalamatan urang di dunia dugi ka akhirat. Bingunkeun ka dieu sakali kanu aranon anu gaduh keneh ibu rahmat kanu aranon Kang Haji Sofyan mah titip eta we eta ya lamun urang teh barang bare teh ulah bakorna teh kerja ka kolot we heula tah Haji kolot abdi mah beunghar Haji wah segar lupa aya sok eta kan bere comro ka di bere comro teh kolot astagfirullah jika gitu kan lamun budak barang bawah teh hartosna abdi masihan petunjuk kesada geus teu kudu di alam dunia teh tinggal eta upami urang tiasa ngalaksanakeun anu sapertos kitu kenapa sabab diuningakeun tadi bahwa masihan kasepuh teh pahalana 1000 kali lipat. Upami urang masihan kawargi dawuh Imam As-Sayuti pahalana 800 kali lipat. Kabantu mangan 10 kadulur 800 kakolot 1000 kali lipat. Aya anu langkung ageng upami urang masihan ka guru anu gaduh ilmu
Maka abdi titip ka akang ya guru-guru ngaji anu aya di lembur teh perhatikeun ku urang teh. Budak urang bisa ngaji Quran, budak urang bisa sholat, dipagaranna ku bapana teh ku guruna eta. Guruna, bapana mah badeun. Tapi budakna jus amma katalah sholat bisa seberapa dipagahan ku saya teh. Perhatikeun tak urang. Ketika orang masihan kalau gitu, maka pahalana 800.000 kali lipat. Kalau lobana di kampung mah guru ratu wong atua karo, guru ratu wong atua karo, guru ternyatu orang tua tenawaro. Ustaz itu PK upaya baju kokoh ini cek kita saja sarung tempat juga sebelah. Ih kurang tak perhataskan ulah minta unggul nama gahan teguh astagfirullah kan anu ngegahan gaji barudak teh kan abdi wae di gaduhan jam magan orang kali teu sanggup abdi teh teu nyambung jeung barudak ieu teu nyambung jeung barudak tapi kudu nyarekan kolot teh ieu ayo ke sekolah kia mah amakeun ya isu pake tak panjang marawat mobilan lah astagfirullah gak lagi bahannya walau dari belakang astagfirullah upami urang masihan kawargi 800 masihan ke 10.000 kali lipat upami urang masihan kanu gaduh ilmu daun Imam Salafar Nawawi dina bahasa Jawa mah guru ratu wong atua panggilnya teh guru teh abdi tolong perhatos tentang anu tukang ngawuruk di lembur-lembur teh kan perhatoskeun urang tinggal bisa tegaduhan beas tinggal bisa tegaduhan doa begitu bodona anu di kampung budak urang namanya abdi ka bupati anu terpilih tajan dilantik ajeuna nya mungkin visi misi ajeuna teh diantawi sabade masihan intensif ka guru ngaji sekitar 100.000 gitu di Kabupaten Bandung. Wah anjeunna tiap sasi bade digaji gitu kan. Wah anjeunna tiap sasi guru ngaji teh coba didata di tiap desa. Aya sabaraha ratus di desa ieu sabaraha pokona bieu puluhan ribu we kan. Nah kabupaten tiap sasi bade digaji eta tina APBD. Kinten-kinten jumlahna hampir 100 miliaran lah setahun teh. Digugat ka MK bahwa bupati dan hamur-hamur duit dan dibikin ke guru ngaji jika ditanya kita mau guru ngaji sokian ngomongnya ya ayo guru ngaji teh saha eta teh rakyat Kabupaten Bandung jika abdi pang bodoh-bodohna jelema anu teu satuju lamun bupati boga program bayar guru ngaji teh kan rakyat Kabupaten Bandung teh anu kudu diurus ku bupati ngan kabeneran mari nama tahan doa kata lamun teu diperhatikeun kita atau so teruskan kita ini namanya teh. Nah kan hiji eta nomor kaduana terkadang urang teh sok ngarasa jadi jelema anu pangalusna padahal can tangtuh dah ningali geunana kana awak sorangan wengi tadi aya nu laporan ka abdi aya jelema gawe anak kolam terbang bari marhabaan maca sholawat lah di jam 2 tapi ka subuh agan dengan batur jelema musafir ditingali ku abdi eta terkadang jelema anu bodoh bereng ka ditu bereng ka di ayaban tebedug isya tapi ka subuh leuleupangana maca sholawat salat isya poho berjalan sebut lalu sholawat ada cinta Rasul. Nah kan jika salah pemahaman kan cinta ka Rasul teh jika itu jika dia tah cinta ka Rasul teh sing halus ka kolot bunga teu kolot eta cinta Rasul anu kitu jelema anu cinta Rasul dijamin kan jelema anu kitu surga na panggeulana terkadang orang sok dipasihakeun ge kan ieu sasi naon ieu teh Jumadil Akhir Jumadil Akhir tegas panutup kita kan maka begitu suruh panon poe muncul tanggal 1 Rajab
Rajab kalian isukan kan? Maka cek dina ilmu syarat mah ilmu agama engke tah tanggal hiji Rajab teh maghrib engke maghrib tah tanggal hiji Rajab teh diurang pan ustad rupa-rupa aya anu ngudukeun salat Rajab aya anu aing menyaho henteu salat Rajab geus mecakan sia cara aing mah apal gitu ditinggal Abdi Rahayu di Gondel eta lamun geus salat Rajab tapi kapinuh masjid teh tapi aya salat subuh teu bakal tingali salat Rajab hanya salat teh kaplok ieu mah cek akal anu sederhana we kira-kira lamun berjamaah sabu jeung berjamaah Rajab eta kira-kira lamun dihitung direngeng eta gede mana tah pahalana hah? Tadi silakan nanti apa tapi jadi digawe tapi kata tinggal di pesantren kan upami rengsek netepan lebaran sawal teh kan aya salat manjana mutakok salat sawal mutakok wah eta kan ningali di pesantren tapi pinuh jelema salat mutakok padahal eta teh masih kena dipasehakeun salat Rajab boy dipasehakeun aya anu ngabidnahkeun aya anu sok ngalakukeun aya anu meunangkeun aya anu nitah aya anu nyarek salat Rajab teh upami akan ngupingkeun ke antawis anu miwarang sareng anu ngawagal entong make naik pitam entong make emosi naon sababna sabab benten antawis fikih sareng tasawuf akan upami laraskeun ka santri buka dina kitab Safinah buka dina kitab Riyadul Badi'ah buka dina Fathul Mu'in moal aya salat Rajab sabab eta mah jurusan fikih upami akan bade milari salat Rajab ulah dina kitab fikih kedahna milarina dina kitab-kitab anu nyerempet kana rahasia asrar nu mobil tetepan Rajab mah ayatna dina kitab Syekh Abdul Qadir Jailani namina Hunyatul Talibin buka wakan ayat salat Rajab atanapi dina kitab Khazinatul Asrar karangan Syekh Muhammad Hakim Naziri Khazinah Tegudang Al-Asrar Rahasia didinya kepenak akan sholat Rajab dibuka di Safinah sampai ke beliau ayat sholat Rajab baru salah jurusan fikih tapi jurusan tasawuf anu hiji nyaritakeun fikih nu hiji nyaritakeun tasawuf nya moal nyambung atuh matak jadi ajengan kudu tamat teh ieu mah ajengan arek nyaho pasar baru jauh populoko pokoknya pasar baru mah jeung atuh pasar baru mah ayo gade jeung murah oh di mana sih ayo pasar baru entah ya jadi nyawa pasar baru ya unggul aya anu nyawa pasar anyar mah didinya kan bari geus seubeuh pasar teh tapi disebutkeun pasar anyar Astana geus ratusan tahun disebutkeun Astana Anyar ya anta sholat Rajab di kalebetna kana rahasia kana asrar anu geus ulah dipasihakeun anu bade netepan mana anu moal tong borong teh sholat Rajab sholat Jumat tinggal anu bade netepan Rajab mana anu henteu moal ka da eta mah sunat kana ulah dipasihakeun teh ayo sia mah di balain jelma Islam nanti itu sholat Rajab jelma Islam juga lain Rajab pula nanti Rajab ke kelabet fadail kan fadail teh upami dina mobil mah aksesoris fadail teh nah ayat di dituna kenapa Haji Sofyan tadi anjing didongengkeun ku abdi Nabi Musa alaihi salam
Nabi Musa disebutkan anak kalimullah, eta teh nabi nu panggagahna kan Nabi Musa. Nah maka disebutkan Nabi Musa nabi anu panggagahna waktu Isra Mi'raj. Nabi anu 25 teh pan dina kitab dan disebutkeunnya Nabi Adam, Nabi Ibrahim. Sahaki anu diwalang ka Rasulullah mung Nabi Musa kan. Begitu dugi ka Nabi Musa ditaras Rasulullah. Munang naon hidup eta ti Allah bieu dawuhan Rasulullah, kami geus dibere tugas 50 kali salat. Maka bab Nabi Musa juragan anu mulia ka ditu ka Allah usulkeun deui moal diakeun eta bangsa kelas Kang Haji Kohar Kang Haji Solihin di kita salat 50 rakaat 50 waktu gemek tah moal aya keur menerkeun cai moal aya keur macul beak kabeh dipake salat. Maka dawuh Nabi Musa ulah kitu eta usulkeun deui ka Allah. Oh ieu deui Rasulullah kan dikaon gawe ka Jibril unjukkan Gusti kieu-kieu pengalaman anu parantos bae kirangan 5. Begitu usul teh kumaha parantos kurang kirangan 5. Aduh 5 masa kitu kan itu deui. Begitu angkat kirangan 5 sampai ke 10 kali kan 50 teh janten 5 tah. Ya saha eta Nabi Musa. Dina hiji waktu Nabi Musa nuju ceramah di payeun umat mah di Bani Israil. Dawuh Nabi Musa, saha nu leuwih nyaho tibatan kami? Sok ngacung saha nu leuwih pinter tibatan kami? Salah bener pisan Nabi Musa. Hiji-hijina jalmi anu gaduh tongkat tiasa janten ular mung Nabi Musa. Sok teh angan salam dunia. Hiji-hijina jalmi anu tongkatna tiasa ngadamel jalan di Laut Merah mung Nabi Musa. Dawuhan Nabi Musa, sok saha nu ngaluhuran kami? Teu aya kan. Tapi kumargi Nabi ditegur ku Allah. Musa, ulah kitu. Aya nu leuwih pinter jeung leuwih nyaho tibatan maneh. Maka Nabi Musa saha Gusti anu langkung kuningan tibatan abdi? Aya abdi kami. Sok kumaneh datangan ka ditu. Akhirna Nabi Musa siap-siap ngadamel bekalna. Akhir emas digoreng unayeuna mah. Berangkat ke Nabi Musa. Bade nuju tempat anu dituduhkeun ku Allah teh. Di perjalanan teh istirahat lagi dicari dina batu. Begitu cari dina batu eta ajudan Nabi Musa teh jalingeur cacanakan teh kan berangkat deui cacanakan dikanturkeun dina batu tah si bakal teh dongkap kana tempat istirahat anu kadua. Nabi Musa nabi atina qadarana laqad latina min safarina hadza nasab. Jika dikan bakal ke mana? Ya ketinggalan mah kami geus lapar ya. Barang diteruskeun. Ini nasi itu aduh ulah hilap ka kantun dina batu nu tadi teh gitu. Eta mah lom ajudan jalingeur juga gitu. Akhirna muih deui kan teh Nabi Musa sareng ajudanna teh karena tilas istirahat tadi. Dongkap kadinya laut tos teu aya. Barang ninggal ka sungai eta ditinggal teh molong we kan cai teh. Si horeng lauk anu tos digoreng teh hirup deui tah. Ngageleng ka laut. Dawuh Nabi Musa tah ieu anu dibetangan ku kami teh teu janten yeusna. Maka dituturkeun tah urut laut teh Nabi Musa. Dituturkeun Nabi Khidir. Jadi petunjuk anu nuduhkeun ke Nabi Khidir teh lauk anu geus digoreng tadi teh apa? Asup kana cai gitu kan. Wah, kepenasaran Nabi Khidir. Tinggal pakan. Nabi Musa gagah. Nabi Musa berani, tapi di payunan Nabi Khidir mah sopan minta ampun kan. Ya Nabi Musa teh ditugaskeun ku Allah, samperkeun ku maneh teh. Diajar maneh tah kadinya tah. Tapi begitu dongkap ke Nabi Khidir, kumaha bahasana? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusyda. Teka awatan kitu kami abdi bade ngaos. Teu
Tekabotan gitu pami abdi berdiri kasaliran. Coba mun Haji Sofyan dongkap karena bihin abdi tadi piwaran ku Allah nepangan salira. Lamun abdi mah kitu tuh. Allah tadi doakeun. Iman teh kan. Tekabotan gitu pami abdi ngiri. Bade diajar. Diurangkeun ka jadi ustaz-ustaz ge gawe teh geus demo geus asapang pinterna we. Padahal teu bisa ngaji teh naon tapi asapang ustaz we lantaran make sorban jeung make jubah teh eta. Akhirnya dawuhan Nabi Khidir, hayu dek di rumah tapi omat engke ulah cacaban ya. Ulah loba omong nu mata kapunggul mah santri ka ngaji ku guru tara naroskeun tara nanaon teh. Didinya sakolana ti Nabi Musa. Dawuhan Nabi Khidir, yuk dek ngaji mah, yuk dek milu mah, tapi omat ulah loba cacaban, ulah loba omong. Dawuhan Nabi Musa, siap. Lantaran Nabi Musa siap berangkat we kanjing Nabi Khidir. Pangheulana perjalanan teh tumpak perahu nyebrang sungai. Di tengah-tengah sungai bari gede caina ngagulidak. Kok teh papan perahu dilaanan ku Nabi Khidir. Di tengah-tengah laut dilaanan dialung-alungkeun papana. Ngagabak Nabi Musa, akhlak taha litu riko akhlak iya pada melanggar naon itu beh ditereum ya teh. Dawuhan Nabi Khidir tuh ceu kami ieu moal kuat mah di luka kami mah ngagabok mun meungeun kulan hapunten we teh dihampura ayeuna teh eta teh kan antara ilmu fikih jeung ilmu tasawuf teh juga kitu tah. Da Nabi Musa mah pernah fikih. Lamun kapal dilaanan papana pasti kumaha? Ditawa. Tapi ku Nabi Khidir mah dilaanan ke rumah dunia laut-laut. Mau nyawa deui? Insyaallah moal kula. Eta kan si parau geus dilaanan papana teh teu ngageuleung we. Dugi we ka sisi. Begitu dongkap ka sisi teh menakan urang kali nuju aman. Ditewak Nabi Khidir, dibunuh murang kali nuju aman, dibunuh Nabi Khidir. Maka begini Nabi Musa, aqatan tanafsan zakiyatan bi ghairi nafs laqad jita syai'an nukra. Eta kula murang kali teu dosa lebih paehan kitu uluy ta pada murang teh. Dawuh Nabi Khidir toh jeung kami moal kuat. Aduh hapunten kula ya kadua kali tadi hampurakeun. Inggih deui kan atau tadi bakal tos ical dada ya leumpang terus jeung Nabi Khidir. Maka barang dongkap teh ka hiji lembur aya benteng tos dendek kitu teh didandosan ku Nabi Khidir. Tos didandosan teh Nabi Musa lapar teu meurah tuangeun eta. Dawuhan Nabi Musa ka Nabi Khidir, duh padahal pelan mau peminginkeun buru atau orang tos ngadamal teh yang pantes lah cai-cai melanjutkan gaduh benteng teh. Dawuh Nabi Khidir, nah 3 kali ayeuna mah geus moal bisa dihampuran deui. Tapi samemeh bisa ku kami dicaritakeun heula. Ammas safinatu bakanat bimasakin ya'maluna bil bahr. Fa'aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ya kapal anu kami tadi dilaanan papanah teh eta teh pakir jelema kapal jelema anu fakir dihareup aya raja nyokotan kapal raja engke dihareup teh nyokotan kapal nu aralus maka supaya kapal ieu teh dicokot ku raja ku kami dirusak ya supaya ngalibatkan itu. Nah kan itu teh antara fikih jeung tasawuf teh kitu kan. Nabi Musa meninggal fikih we tapi Nabi Khidir naon teh tasawuf matangkeun ulah kaget ulah pasrah. Lamun aya jami anu terangkeun gaib segala macam. Abdi diapal kana gaib dan senyum teh digedekeun. Kumaha? Lamun aya itu kabel. Eta teh kan barang gaib we. Duh, saran itu teh kok aja apa? Iya irum. Barang ari budak anu dipaehan mah dawuhan Nabi Khidir. Ieu teh bapakna teh tukang ibadah. Tapi ieu budak didorakakeun.
padahal inung bapak nanya pisan ka budak ieu teh bakat punya anak kalamun budak dora kakek digugu tah ku inung bapak da bakat ku urang pan punya ka anak segala papa metana digugu wae terus mun anu sok duit boga ka anaknya mun sok padahal dilakakeun dah ka budak ieu dawuh Nabi Khidir ieu budak geus gedena dorakakeun ka kolotna bakal kabawa ieu ku ieu budak daripada kolotna cilaka mata kurang budak nu lain itu dawuh Nabi. Nomor 3 masalah benteng yang kami bikin ieu benteng teh boga jelema anu tukang ibadah manehna maot budak ngaletik keneh maka kulantaran teu bisa nitipkeun harta ka sasaha perhiasan sagala rupiah teh kana haji kohar ruang bagi anak benteng eta kan kursi beramakna teh ruang diharapkeun benteng eta engke di mana budak geus dewasa bentengna pasti runtuh lamun runtuh bentengna dicopot engke teh ieu perhiasan teh ku budak anu geus dewasa teh ayeuna mah budakna leutik keneh lamun ieu benteng runtuh maka bakal dicopot ku batur maka ku kami diunikeun deui ieu benteng teh supaya hartana ulah dicopot ku batur itu dawuh Nabi Khidir ka Nabi Musa. Nabi dia teh aya dua sisi ilmu anu benteng kan. Nabi Khidir dipasihan ku Allah ma'ani, Nabi Musa dipasihan ku Allah zahir. Nabi hiji waktos akan ulah masihatkeun ieu tinggal ku akan. Sapertos Nabi Musa sareng Nabi dua-duana nabi, dua-duana diutus ku Allah tapi benten kan Nabi Musa kieu Nabi Khidir sapertos tangke kieu begitu imam kieu itu kan al-kalamu wal-lafzul murakkabul muhit bil wadi wal samu salasatu isra iya mah kiai upami dongkap teh ieu maneh jiga keur sarusah ya teh mohon maaf itu susah ya geus bawa ya sakuatnya kade aya kita itulah anu sapertos Nabi Khidir. Atau Nabi tinggal kuakan Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Nabiullah Sulaiman alaihi salam ketika anjeunna bade ngislamkeun Raja Bilqis anu aya di Sabah. Maka pun Nabi Sulaiman saemparakeun, "Mayyatini bi alfiha qabla ayyatuni muslimin." Saha anu bisa ngadatangkeun karaton Bilqis ka dieu samemeh manehna datang sareng bongkokan. Qala ibritun minal jinni ana atika bihi qabla an takuma min maqami. Jadi ibrit teh jin anu pangjalona pangwanianana pangjalona eta anu muda-muda Rasul waktu Isra teh aya lain di kitab Dadir eta ibrit minal jinni muda-muda Rasul bagi mawa obor begitu didoakan ku Rasul jatuh si ibrit teh doaan ku jatuh nah ibrit jin anu pangjalona lati jin ibrit kan wani eta maka di depan Nabiullah Sulaiman abdi kulan salam satu akan kanting raja ngada qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an takuma min maqam begitu ifrit kali ngadeg jadi wa qala alladhi 'indahu 'ilmun minal kitab ana atika bihi qabla an yartadda 'alayka abdi kulan salam nyana karaton Bilqis sakiceuk maka begitu ngikip Nabi Sulaiman jelek bedanya nah bayangkeun deui ku eta kan Nabi Sulaiman teh di Palestina ieu mah Nabi Sulaiman teh aya Raja Bilqis di Yaman upami akan kuningan naik onta di Palestina dugi ka Yaman teh 2 sasi talabuh sajalan 2 sasi wih deh itu jadi 4 sasi onta ieu ku jalmi sakitu ternyata 5 kali 5 1 juta ayo 5 kali 5 mah biasanya sabaraha 25 ya mah 1 juta sekali ngikir jelas gue tak kursi jeung karakteran kabeh di mana eta tah ge ilmu tasawuf ilmu asal teh jiga kitu dipasikeun kumaha dengan abi hayang ilmu kitu tah
Lamun Kang Haji Kohar boga ilmu kitu Kang Haji Kohar moal bisa sare. Naon sababna? Diranca malam, tiki golewa, tiki ngabreng aya nu payu dagang eta. Minta tolong ke Kang Haji Kohar kabeh, lamun Kang Haji Kohar. Kan. Ayeuna ulah tebih teuing akan upami tiasa ngalaan sifat kerakusan, rasa hawak, rasa ego bikin kuakan tingcakan hirup jeung jiwa urang karena petunjuk anu dicana ku agama urang al mukminu lil mukmini kal bunyan yasuddu ba'duhu ba'dan aw kal jasadil wahid idza istaka'atun tada'alahu sa'irul jasadi bisahri wal Rasulullah meninggalkan jelema nu iman jeung nu iman teu beda jeung anggota badan lamun cucuk nancep kana suku panon cerita padahal anu kajuga kenaon suku kunaon anu kaluar cai tina panon geus kaluar cai tina panon bilin disada lewe pala anu kajuga kenaon nah jelema nu iman teh kudu mah kitu lamun batur boga kasedih kudu niru sedih lamun batur boga kabunga niru bunga batur bunga aing sedih batur sedih aing sok pecahkan ku akang praktekkeun hirup jika kitu maka bakal caan hati akang jin anu pabalatak bisa katinggal ka eta malaikat bisa datang ke urang lamun dina hati urang model kitu batur nyeri urang nyeri batur bunga urang ayo urang mapan henteu batur bunga urang nyeri kunaon sia make kebeli mobil ayo henteu jadi sepepeting itu sareta jadi nyeri ku kabunga bah lamun batur cilaka ngaliwat pesta naon eta iki ngai pesta haji sok yang mobil yang maling aing syukuran alhamdulillah lamun urang boga jiwa jiga kitu keneh batur bunga urang susah batur susah urang bunga bila keneh tah hate urang tapi ketika urang ngaraoskeun ngalakeun batur teh Gusti kumaha lamun aing astagfirullah mangtos doa tah kana mah yang abdi urang doa heula mah gitu lah ngalakeun batur mulung alhamdulillah doh nyanyi sabaraha teh 400 juta mah alhamdulillah mah binasa mah we obat ini pakai itu komitmen ulah disasa mana pagi mana kayak priyogi malah kabir doka nah pun orang detik batu jika gitu kan kabungan jeung kasusah teh hati orang caat bersih jadi eta anu goi bakal katinggal ku akang sadaya so jin ngagunukna di mana-mana katinggal ku akang abdi pernah kabungkon nyangeunkeun nyarioskeun ka akang tahun 84 badai muktamar itu di pondok pesantren Cipasu al-maqfullah almarhum pangasa Kiai Ilyas Sudiat masih kena ayat kita tidak dimakan Kiai Ilyas teh Kiai pang sorehna sa Jawa Barat bahkan kurang enu eta da ajeunna terjadi dalam Islam kurang enu Jawa Timur kelamun aya Kiai anu ka surga teu ditanya di Ilyas eta maka Kiai teh sopan tara pasea tara ngomongkeun batur abdi ngawitan dipanggil Kiai teh ku Ilyas tah abdi kita aja nikah ka Cipasu dinten Kemis teh aya pangaosan kitab Bukhari anu ngaos teh anu di Cipasu Kiai hukum tos dari pesantren abdi dipanggil ku anjeunna sina ngadep di payun ini Kiai muda Kiai Sofyan ini dari Bandung pada orang Boboy kan ya terus dipanggil Kiai Ilyas terus sampai ninggal ya Kiai nu maos nyanak nok seperti Kiai alumni maos dinten Kamis jangan kita pada icaran sanes kemaji mah icaran segala rupa terus nama tuh iya kalau hujan lagi baca kaki Ilyas teh hujan kan jika kumpul kayak nah terus detik teh lain abdi balakeun ngaji nyokot nok hiji nu abah ramana Ilyas kan kerja di santri nyokot nok kena nu ajengan hiji ieu teh deuk ngagantian abdi ngagantian sakas aya ajengan jiga kieu jadi ajengan oge kerja di santri mah sarua jiga kitu
akan perjantan teh iya mah apal pisan abdi nyaho pisan kan terkena diwatos ke jamin nama kan ai urang Cigodewa mah di mana ge sasangkeun wae kan anjeunna mah sangkeun di hiji pasantren ageun langki tepang sareng kiai langki tepang sareng kiai eta di bayeun bumi kiai teh kang balong laukna teh arageun urang Cigodewa di arah atau lauk nu panggedena pesantren eta di arah akhirnya kelantaran di Allah dipanggil kan disidangkan lo ke jeung kiai naon jawabna kunaon maneh make nyokot lauk abdi mah tepang sareng pengasan abdi kan dikasih duit beudeg kan nyungsirikeun ka aku orang Cigodewa masalah lauk mah ada digentosan buat abdi mah tepang sareng pengasan teu aya jalan upami abdi teu maling lauk mah moal dipanggil bener kan jadi aja kan kebetulan pantas almarhum bayi kalah kuat Cigodewa mah ya kitu tah ya bapak ini aja kan dipaling lauk kan haji kohar eta mah lain dongeng kan lain dongeng kan astagfirullah jika gitu tah maka ketika bade muktamar di Pasundan hari Gusdur sareng Pak Harto juga gawat pisan pokoknya ulah Gusdur janten ketua rame abdi itu dipanggil Kapolda dipanggil Udandim di Cipasung teh tentara nukul itu zaman Pak Harto kita komandan teh kan atuh doa sabarullah hampir corona hungkul lah tiap kiai teh dikawal ku tentara tah supaya ulah milih Gus Dur gitu maka Pak Harto bade dongkap Pak Harto menjadi presiden sabarullah kan segala rupa guru diagungkeun wae kedah damel helipad kanggo landing helikopter di damel mereka sababaraha sasi deui teh ngaratakeun ka helipad bidinya teh aya batu traktor teh kan bekok geuna kana batu eta pae si mesinna teh naon wae geuna kana batu eta pae akhirna ngalamun kabeh eta lapor ke Ilyas itu kumaha pangarsa kieu kumaha gitu ya kulan asa kena karena batu bade mikir batu eta kulan paeh wae teh sadayana salam kersa aja nih setik cenah panggil ajenan anu nah ya ajenan anu tukang jin teh kan panggil we ajenan teh teras ajenan dongkap ditinggal teh abdi nolotot teh kieu kan si ajenan untuk kunyang-kunyang untuk kieu untuk ajenan teh bingung ya mana ajenan teh ngadat dirinya bolotot teh kana batu teh tos bolotot teh terus ngarawas ka hati ieu mah atuh tempat kompol jin ieu mah laporkeun ka saja dia sajina ieu teh kieu da teh di tempat atas sebelah dirinya atas dirinya bae jangan diusahakeun keluar alikeun jinna mangga urang teu biar keluar eta kan sampai ka saminggu transaksi jin eta jangan saminggu itu make ulumuni mah geus dahar urang bikin katulian segala batu buku pas samingguan teh kan astagfirullah tegang eta sijina keukeuh aling dialihkeun tapi salam kerja atus alihkeun mangga urang paksa we urang akhirna ngambil keputusan eta kiai teh kesajengan biasa sangat menjelang ajeuna dialihkeun tapi ulah tebih teuing mangan kedah ka mana tuh gitu kedah ka mana tuh uang ikan dia kesajengan ngan sok terlalu kadinya mah gitu kan jadi disemprangkeun dipinahkeun tah ku urang mah teu katingali tah sieun teh tapi ku kiai eta mah katingali teh naon bagina margi eta kiai tukang tirakan anu tadi teh perasaan batur jeung perasaan ajaran teh geus ngahiji lamun batur bunga anjeunna bunga batur susah anjeunna susah aya urang batur bisa juga kitu ieu contohna kieu we kan lamun abdi ngawekeun duit di dieu 100 juta wur kok ribut akan kira-kira ribut moal ribut ketika ribut kira-kira Kang Haji Eje kebagian moal tah teman-teman doang Kang Haji Eje terus kalah ribut kemana dia kaidap kan tuh ketika selesai ribut akan tas ribut
maka anu sarapot modal Kang Haji Sohib, Kang Haji aja mana yang menang sabaraha? Urang menang 10 juta ya. Ya Kang Haji jarang main tawar sahur, Pak Haji abdi menang capek. Pak Haji lain ngeluhin pun tak ciri na urang teh gitu kan. Ketika batu mentak teh jomotok we. Teu make perasaannya Pak Haji malah Pak Haji priyogina sabaraha sok. Ya abdi kenging 10 Haji, jakat 2 juta Pak Haji cukup lah. Sok lamun hatekna bersih mah. Lantaran kurang mah. Nya jika hayang dia gitu, mau nawe Pak Haji abdi butuh. Pang ngambil ribut teh abdi Pak, kamu teh butuh mah ribut Pak Haji. Mau merek Pak Haji. Lamun hatek jika gitu kene jauh kene tekan. Tapi lamun kurang geus ngabagi jembat nya. Kayaknya sabaraha Pak? Aduh mah kayak 500 ya, tapi hadiah ke abdi lah supaya rata orang makan begitu geus deket tekan hatekna. Geus deket hatekna bakal uningan kana umur kayak dia. Nu mawi Rasul mah begitu ngalangkung ke kuburan innahu ma yu'adzaba. Duh, ieu mah teh keur disiksa ku Allah. Urang mah teu ingat Rasul mah ingat. Kenapa? Margi manah Rasul mah parantos muka sok bersih kan. Ya kabeh ulah mah teh kudu make tirakat-tirakat katakan. Kita pecahkan gitu tah perasaan teh. Ulah ego, ulah yang sebut sorangan, mata kabeh sok heuleuy. Lamun akan milih ketua RW. Calonna sabaraha hiji tinggalikeun heula. Sok akan tinggalikeun. Nyieun parasmanan di imah. Lamun ditita dahar ngajul pangheulana tong dijieun RW begitu. Mangga tuang gajah pangheulana entong geus jadi RW nu kitu disakuan kabeh begitu mah. Tingalikeun tah anu jadi pamimpin jelema pamimpinan batur ribut lalajo we ditu tah. Haji mangga sok-sok da lega keneh kami mah dipengker. Tan kitu jelema masih sabab anu ngaranna pamimpin mah leuwih ti kolot kan. Kudu sabar, kudu bisa ngarau, kudu bisa ngayomi. Ayo gitu masa garupa dileg-leg ku sorangan. Yang jadi RW tidak harus diakan ku batu. Begitu mah ya bagian ke ditilap kabeh teh. Jadi upami akan ayeuna mayunan sasi raja atawa ilah wae utaka jatan sasi sawal abdi nyuhunkeun ka saena ulah masehatkeun salat raja. Ulah memperbincangkan sholat raja. Lamun ahli fikih nyarioskeun, sia mohon didinya mah fikih, abdi mah ieu takwa. Dan ukieu mah ulah ngangge fikih, ulah ngangge fikih. Kan besok aya anu besok pantes kana tulang kana di kornya, aya anu pantes kana daging. Ketika besok ieu besok daging, ulah digadekeun kana tulang. Tempo tulang mah make kampak we tah gitu kan. Ilmu urang teh jiga kitu. Ieu ka dieu insyaallah sadaya bakal aman. Abdi titip sakali deui kanu gaduh dipuramakan inung bapak urang tah anu panglobana merek ka urang panglobana biasa ka urang maka pantas lamun hate urang cenderung dimiah ka kau. Nomor 2 abdi titip oge ka sadayana mudah-mudahan urang masih kenging ridho Allah Subhanahu wa taala dinahkeun sepuh kan masihan kasepuh satana ka urang lah ulah dijanjieun samampuna urang saperda urang insyaallah urang bakal kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Ibarat Al-Fatihah.